Pasir renggit Kecamatan Paseh, Kabupaten Sumedang, tewoleh mertahankan kualitas rasana. Eta hal tadi lakonan, sarajan harga bahan baku piken oncom, tewoleh ngajau turta saka pengmahan testabil. Saha nutinya karena eta keolahan tradisional khas masyarakat Jawa Barat, utamana Sunda anuraman dijadikan bahan campuran dina atau cemilan jeng oleh-oleh. Nya, oncom Piken numika resep eta kaolahan Daharun tehrea disaliar piken campurandinana Kalan Sangu Kiudei oleh-oleh Ker Kadang wargana. Desa Pasi Renggit, Kecamatan Pase Sumedang, Ges kawentar Salku tempat Nnyuunan oncom, anu rasa turkualitas na tetap diperhatikan tepi kaki wari. Bari make pakai khas tradisional turta ngagunaken bahan kacang tanah ditambah campuran ragi rasa eta oncom jenana pasirennggit teh kawantar lantaran kualitas nabeda jeng jen di wonngkonjen sekitar 20 kiloan 20 kilo kaca dalam sehari bisa habis uh, oncomnya semua <tuh> bisa habis bisa uh, kacangnya 20 kiloan sekitar itunya uh, campurannya uh, 15 kilo lah. 15 kiloan ya. Iya, iya. Hmm, ya. terus dipasarkannya kemana aja, Bu? Yang masarkan ya ada yang ke Buah Dua, ke Jatiwangi, ke Situraja, ya. Sumedang. Sanajan kitu busukan dar nemrakeun tina sakiturean anu nyeurieun oncom kiwari ukur aya sawatara kepala keluarga anu lantaran harga bahan dasar pikeun nyeun oncom nyaeta kacang tanah teu stabil samalah kaitung nerekel tikkitu Kiwari bekera kean olahan Anu Singserrwa praktis Turta modern. Dirina Oge Miharep nasib Oncom Pasirrenggit bisa makalan di tengah-tengah panarajang modernisasiprakprakkan ngolah kaadaaran. Di Kiguntara Panung TV.